Ibnataini kadua anak awewe au salasan atawa tilu anak awewe au ukhtain atawa kadulur kadua dulur awewe au salasan atawa tilu dulur awewe hatta iya baru lah. Dulu. Iya. Hatta. Bisa itu banat au ya muta atau maut banat anuna ninggalkeun itu banat kuntu tak bukti kami ai ana tegasna kami bahwa hari itu jama fil jannati di surga kahata ini seperti keun ieu dua wa syaro ing sarah nabi di usbuhi ku rema curugna nabi asababati kuremana nabi asababati tegesna curugna nabi walati jeng ramo tali menyanding itu latiha kana itu sababah berarti jeng jajangku wakana jeng bukti lau pikeun jalma naon ajru mujahidin ganjaran mujahid bisabilillah di jalan Allah so iman barinanu saum ko iman turanu nangtung kolat parantos ngadawukeun sa imro'atun hiji awewe wawahidatun jeng ningalkeun hiji anak wawahidatun jeng ningalkeun hiji anak ya Rasulullah wala Rasul wawahidatun jeng hiji anak awewe waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal ma'anata saestuna ari pertulungan takti eta bakal datang itu ma'unah minallahi ti Allah ala qadril munatina tepan kana ukuran kasusah wa nasabara jeung saestuna ari sabar yati eta bakal datang itu sabar minallahi ti Allah ala qadril bala netepan ukuran balai wa walukma jeung ari pangulaulana perkara yutiku anu bakal yudo anu bakal disimpen itu mati mizanil abdi dina timbangan hiji amba yaumal qiyamati dina poe kiamah eta nafaqatuhu nafaqana abdun ala ahlihi ka ahlina abdun waqala jeung parantos ngadogan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida kasurat liman amana lobanaon dunubul abdi pirang-pirang dosana hamba ibtalata muji Allah ibtalata muji ukantun salo gusti Allah bil yali kula wargana liyafiro supaya ngampura Allah ka'amtun lahu karena itu iya waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah dan salahnya tiyal piro kena sungapura loha kena dunuh gitu. Lahu ikan itu abdun waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah sayasuna gusti Allah yajibu wajib Allah al-abdaka hamba al-mutafifah anu mariksa dirina abal iali tegesna bapak kula warga waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal mabata anu sareman mutawiban barinan ngarasa capek
Titola bima si auladih dinanyu pirang-pirang kahirupan pirang-pirang anak nahman beberang nato suburung oje gatawa buburung ngabeca tawang namalen batata sareman makuron barina diampura salau itu siman. Pokola Nabi sallallahu alaihi wasallam saja makola banu nyupriman adunya kana dunya halal anu halal wastiang papan jeng supaya ngariksa diri anil masalah titina ngamin atawa barang penta wasahyan jeng digawe ala yalihi nganapakahan kula warga nahman wata topan jeng mika welas ala jari kata tangga nahman jaa tak datang man yaumal kiamati dina poe kiamat wawa jahu bari ari benget naman etakal komari seperti ken komar ayam benget seperti komar luhaya al komari seperti ken bulan laylatal badri dina petingan purnama waman jeng sajal matola banu nyupriman hakana napako kana napaka halalan anu halal takasuron supaya numpuk harta mufahiron barina anu sombong muroyan turanuria latiata manggihan man Allah haka Allah yaumal kiamati dinampoi kiamat wawa bari ari Allah alaikam man gonbanu neta anu bendu wapi hadisi Anas jeng eta tetap dina hadis riwayat Imam Anas kola Imam Anas kultu ngucap kami ya Rasulullah wahai Rasulullah al julusu hari diukmal iyalik sartana kula warga abdalu etalawi abdal amjul amil julusu atau diukil masjid di masjid alus diuk di masjid alus ngariung jing anak kula warga di imah kola Nabi al julusu hari diuk satan sagedeng malia lisatana kula warga ahabu etalewi tipika resep ilaya munggu kami minal iltikapi tinimang iltikapi masjid di masjid kami hada anu iya tak kurang betah di mana amal dan habis ngeblum. Qala Imam Anas kutu ngucap kami ya Rasulullah wahai Rasulullah annapa qatu hari napa kalal yalika kula warga ahabu etalawi pika resep ilaika mungku gusti amin napa qatu atawa napa qatu fisabilillah dina jalan Allah. Qala Rasul dirhamun arisa dirham yan tiku anu nganapakah genukana itu dirham sarojul hijelalaki ala iyalika kula wargana rojul ahabu etalui dipika resep ilaya munggu kami min alpi dinari tinimang saribu dinar yun piku anu nganapakah gen rojul hu kana itu alpu dinar fisabilillah di jalan Allah. Ah, dari sekep jadi salaki ngebangun ngebantu batur muni baguraan iba majikan tara dibere ayah qala sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati saytuna tatatab di sawarga la guraban yakin aya kamar yuronu ditingali nondo yuronu katingali nondo hiru yaronu yaronu katingali nondo hiruha dohirna itu gurpan min baltiniha di jerona gurpan wabaltinu ajeng ari jerona itu gurpan etamin dohiriha katingali di dohirna itu gurpan ya kamar di luar ketempo ka jerona di jerona ketempo ka luar itu merun era oh mulai noong di sawargama ngeriwa ila dicarios ken waman jeng sajal masakanan nyicingan manha kana gurpah ya Rasulullah wahai Rasulullah kamar kersahai tate kola Rasul alladina
yutimuna numere kadaharan ladina ta'ama kana kadaharan wa yutibuna jeung aluskeun itu ladina kalama kana ngomong wa yudimuna jeung adawamkeun ladina siyama kana puasa wa yaksuna jeung masurkeun ladina salama kana salam wa yusalluna jeung salat ladina bil lailin waktu peuting warna sujeng hari jalma-jalma nu yamun eta pirang-pirang nu keur sare qalu ngucap sahabat ya Rasulullah wa may yutiku dzalika wa man jeung hari jalma yutiku nu kadugan mandalika kana itu pada melan qala Rasul man eta jalma qala nu ngucap man subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad atoba makanya tegas ngaluskeun man al kalama kana kalamna wa man lan sapa wong amak kang mere kadaran itu manalau kalina man faqad at'ama makanya tegas mere man at'ama kana kadaharan wa man jeung sajalma soma nu puasa man Ramadan dina bulan Ramadan faqad adama maka nyata geus ngalanggengkeun man asyama kana puasa wa man jeung sajalma laki anu manggian man akhahu kaduluna man yusallimu bari nauluk salam salaitu akhah faqad afsya makanya tagus ngamasyurkeun man assalaman kana salam wa man jeung sajalma sholatu sholat man al isya kana sholat isya al akhir kana akhir wal awal jar kala sobal fajro tentunya aya nu wal fajro teh ya iya wa ya anu wal jaro kala sobal bintos wal fajro Wal pajero jingkana sholat pajar papadu sholat makanya tage sholat man bilaili dina waktu peting wana subari hari jamanu ya mune tapiran piranu kesare el yahudu tegesna yahudi wana soro jeng nasroni wal majusi jeng majusi al faidatu rabiatu hari faidanu kaupat itu faidan nikahnya yurwa diriwayatkeun naon anna rajulan saestuna hiji lalaki datang rajul ila sahabi Rasulullah ka pirang-pirang sahabatna Rasulullah yastaqi unjukan itu rajul ilaih itu ashab zalzat tau kana kalakuan bojokna itu ashab pakola maka ngucap sapuluh wahidin saban-saban sahiji bidalika dina itu masalah makana perkara sami anu ngadenge kulu wahid minan nabi kakang tikang jeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuma bahasu tului ngutus ashab ila zaujatihi kabojo nasab bidalika kalawan mawah ma sami minan nabi Hudaifah bin Yaman serta sahabat Hudaifah bin Yaman radhiyallahu an. Faqala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, sami'tu nguping kami Rasulullah, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu madaw Rasul. Lau mirtu ahadan ayas jadali ahadin la amartu almar'ata antas juda ijaujaha. Laumirtu lamun madi parentah kami ahadan kaiji jalma ayas juda kana yen sujud ahad di ahadin kaiji jalma la amartu tayakin marintah kami al marhata kawewe pamajikan antas juda kana yen sujud mar'ah li zaujiha kabojok neh kasalaki nah itu mar'ah. Wa qala Umar radhiyallahu an sami'tu nguping kami annabiyya ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca bari maca shalawat teu karasa. Nya pahala ngaji ngalobatnya cicing ngapuasana shalawat. Bubar ti kelas teu mungkin pahala. Ayo mamruatina ari anu manawe awewe ropat anu ngaluhurkeun ibrah sautaha
kana sorana itu mar'a qoqosot izaujiha saluhureun sora salakina jauja atawa mar'a lahana tahala nahat haka itu mar'a naun kullu syai'in sapur-sapur perkara tola'at anu bijil halaihi kana itu se alaihi kana itu sen asab atau ningalinya tola'at anu ningali nyorot alaikan itu senna samsu panon poe illa antatuba kajabayin tobat mar'a wa tati anjin balik dari mar'a neng ayah beas nanti tenang beas beas nikir nah ada kita mengulang nah ya lebih nawan lebih hasana pun minimal akur ya beas kene nih pur kalau lesan ayah kamu ditenang nama a'a betah mesti ada ulah, ah cekap apa bima, terkengin, diulah jadi beban. Kira salah, namun salah kina ketempo tu mampu, mampu mampu pe. Okola Utsman bin Affan radhiyallahu sami tunggu pingkam yang Nabi katakan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kulu daun Nabi lau ana imro'atan. Lamun masai sunai jawa malakat ngamilik imro'ahat dunia kana dunia kullaha tegis nasa kabena dunia wan fakot jengan afakakun mar'aha kana itu dunia ala zaujiha kasalakina mar'ah sumamanat setului ngagong gorohan itu mar'ah bidalika ku itu anpapotha alaihi kaitu zauj illa ahbato kajabal ngalebur salam usia Allah amalaha kana amalna itu imro'ah. Oh bagus pamajikan teh aya naon dicumponan yos abdi gaduh artis ngah rek dahar yos abdi acosan ngah bade kalu yo yos abdi aya kene ah ulu dimalikeun di moal teh ngun awe sia teh nyatumpak jadi beres sabarupa gitu digonggorokan ajeun nepi ka sagede di alam dunia dibikeun ka salat imet nyeta teh pasar oje ngumpulkeun awaka ka itu ibrahim fir'aun sarta mamang ya ada jeung Firaun. Wa qala li Nabi Thalib radhiyallahu anhu samitu mubin kami annabi katang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadau Nabi law anna imra'atan lamun masaytuna wa tobahat eta ngasakan mar'ah sadiyaiha kana dua susu na itu mar'ah baka cinta ka salaki ah hoyong susu abi keureut susuna nu setengah kiloan watok mawaat amat jeng nyuguhkan imro'aha karena itu sadek lain dibikin katanya asak ya karena manus biasa zaujah kasalakin itu imro'ah ma'adatah canyumponat mar'ah hakoha karena hakna itu mar'ah cana naonnya tadi nikin susunya katanya asak putingnya dibikin katanya siangnya dipasak katanya dan cumpon bakti kasalaki semua ayah ilamun bakat nona bakat nona itu gambar nanti saking awet kudu ngahidmah kami jadi salaki hiduplah salaki wakala muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu an sami tunguping kami Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu daw Rasul ayyuma imra'atin arinu mana baya wewe ahodat nyokot itu imra'ah min mata'in zaujiha tina harta salakina itu imra'ah dapat duit tina pesakna syai'an kana hiji perkara illa kana kajaba bukti alaika itu imra'ah non wijrun dosa sab'ina kalawan 70 nanana sarikon anu malingna sakali maling apur berbanding 70 kali maling tapi sih dah besukan misal baju salaki salakna dua we duit 100.000 satu po 100.000-an ini 1.000-an nah, bikin menarik di Allah gitu. Buruh nyese cina pangbunga-bunga dan pemajikan nyese bagian selagi ayah duit tak sok ngajar di tengenan wakala tamim wa dari radiyallahu an sami itu nguping kami an nabi yang katang jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuno daun nabi ayyuma imro
Kang cik buka non payina nanyakan kita wungkul. Waqala Abdullah bin Ibn Abbas, waqala Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah, samitu muping kami Nabi akang di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaklu daun Nabi. Gancang pengga? Gancang? Gancang. Yaklu Nabi ayyuma imra'atin arinu manabai awewe kana nubukila ayta tatapikeun imra'ah malun ari harta fatolabatul minta hukana itu mal minha itu marasa zaujuha salakin itu mar'ah pamana atul nyegah mar'ah ka jauj min kana itu mal minut itu zauj illa mana'a kajaba nyegah ka zauja salah Gusti Allah yaumal qiyamati dina poe kiamah mah kana perkara indaun tetep aya disandingkeun ka Allah. Jadi pamajikan boga duit usalaki dipenta mere. Ni gaduh atos teh hayang kopi. Saha tuh pamri mah duit api. Nah gitu. Eta teh wayah aja duit hidup nya eta. Nu salaki menta mere. Ieu lain-lain duit nu salaki, duit pamajikan, nu pamajikan hasil sang pamajikan kan salaki menta. Wajib didikeun. Kajaba lamun kusalakina dipake beger, ulah eta. Qala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an samitu nguping kami Nabi akang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu daun Nabi. Ayo mamro'atin ari anu manabai awewe khonat anu hiyana zaujaha kasalakina imro'ah fi baitiha di mana itu imro'ah. Oh pirosiha atau pirosiha atau wadina amparanana itu zauj ila adhola kajaba bakal ngasupkeun saha Allah Gusti Allah alaiha ka itu imro'ah fi qabrina kuna imro'ah sadina alfi hayati kana 70.000 orai wakrobin jeung 70.000 laleuna langit laleuna langir yal sauna anu macokan mun orai lamun langir nyeredan itu langir haka itu imro'ah ila yaumil kiamati nepi ka poe kiamat salaki usaha pemajikan bisnis daging atah pengane asup kana kuburan 70.000 orai 70.000 langir nyocoan ika bae kiamat kan geus poré boro-boro 70.000 dicikeun loba jama kawalahan boro-boro nu aya beurahan nu beurahan gawe mah elek poré qala Umar bin As radhiyallahu an sami'tu nguping kami Nabi akang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu daun Nabi ayyuma imra'atin ari nu mana wayawewe hona canu yana timro'an zaujaha kasalakina imro'ah fi firasihi dinamparan itu imro'ah illa adhola kajaba ngasukun haka itu imro'ah sa'allahu gusti Allah anna rokanan naraka wayah ruju jeng kaluar min fami hatina bahamna imro'ah naon alfaihunana wadamu jeng getih wasodid jeng nana campur getih alhamdulillahimin dari kola anas radiyallahu an samitu nguping kami rasulallah ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu adahu rasul ayu mamro'atin arinu manabai awewe wakopat anu cicing itu imro'ah mabai rizau jihasan talianti salakin itu imro'ah wayakunu jang bukti kuer eta beri di mahramin lain lalaki mahramna min hati tu imro'ah illa awkofa kajaba nyicingkeun haka imro'ah salah Gusti Allah ala syafiri jahannam adina gawirna jahannam wayak tubuh jeng nuliskeun Allah laka imro'ah bikulli kalimatin kalawan saban-saban kalimat al-fasayyah karena sare buka gorengan masuk ke lalaki lain marah aja tukang kiribit misalkan hidup aww biasa kan masyarakat yang baju ngiribit segala ngiribit parabot ngiribit udah gangna lalaki mandi lebet atuh
kaduduan, tak itu diulah di luar usahatinya. Waqala Abdullah bin Umar radhiyallahu an sami'tu bintami annabiyaka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadau Nabi ayu mamro'atin arinu mana bayi awewe horojat nuka luar itu imro'a mimbaiti zaujiha timah nasalakina itu zauja atau imro'a illa la'anaka jabang la'nat haka itu imro'a non kulurot bin sakur-sakur anu barasi wa yabisi jenugari waqalat Tolhah bin Abdullah radhiyallahu an itu ngadang kami Nabi akan kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kulu ngadau Nabi ya ancaman kawe unggul itu kelalaki macam itu ya bayar tak esen jadi awe soalnya begitu aduh banyak kalau cina jadi awe lu nan jadi awe unggul oke lagi-lagi aja jaminan awe Yumam ruhatin arinu mana bayi awewe kolat anu ngucap awewe lezao jihaka salakina itu ayumro'a maro'a itu teningali kami mikati ajin hairon karena keadaan kotu sama sekali illa ayyasa kajaba megatkin hak kaitu imro'a sallallahu kusti Allah min rahmati di rahmatna Allah akang tibareng ngawin abdi pernah pisan bagus kami tibawalah terbobo-bohan sama dibikote misalkan unnya itu regis dikawin nanti dicuekeun dipake unggul tah awe kitu teh kahade ulah jadi usah biasa kan kali kitu ya. Umum gitu jadi sok naonkeun ngapeskeun pengorbanan sang suami nu teu ngarti sok teh isantria mah moal kokala Zubair geus nikah santria laki kawin geus aji kita lanyirian Faqala Zubair awam radhiyallahu an samitu muping kami Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu daul Rasul ayu mamruatin arinu mana bae awewe istaghalat anu katungkul itu imro'ah bi idayati zaujiha kunganyinyeri salakina imro'ah hatta yutaliqa sehingga yenolak zaujiha kaitu imro'ah fa'alaiha maka eta tetap wajib kaitu imro'ah adabullah hari siksa na Allah salakina tara ngomong lalakina awena cerewen arepes aya kana lalakina kitu bageur teuing dipolototan teh murungkut lalaki teh goreng patut lah begitu nalaka ngaranna lalaki teu boga sorot kitu ngan goblok sirit boga sorot lakumaha pun bojo porongkol tesiun ulah awe kudu ngukur gitu si kira-kira awe nu kaukur kira-kira teu mampu mada kasih salalaki wa qala sami nabi wa radhiyallahu an sami tumuting kami rasulullah ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kunda rasul ayu mamraatin ari nu manawe awewe kalapat anu merdi imro'a zaujaha ka salakina imro'a fauqotokatihi dina saluhureun kamampuan itu jauh illa adaba kajaba nyiksa hak itu imro'ah asal Gusti Allah mal yahudi sarta na yahudi wan nasoro jeung nasrani adengi tong barang peta ka sakitu itu mampuan beda nempo tatangga tatangga gelangna semet siku menta ka salaki semet teu-teuyan Qala Sa'id bin Musayyab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu mamruatin arinu manabe awewe talabat anu nyupri imro'ah zauja ka salakna imro'ah syai'an kana hiji perkara wa ya bari ari imro'ah ta'lamu nyahwan imro'ah annahu kana yen sen itu zauj la yang tilut kadugaan zauj alaihi kana itu syai' illa talaba kajaba nyupri hak imro'ah salu Gusti Allah yaumal qiyamati dina poe kiamat bim tidadil adab kalawan manjangkeun siksaan tong sok barang penta asalakin teu mampu urang boga motorna bektu da salaki teh mampu bektu tong men ka enme kitu ulah waqala Abdullah bin Umar sami tumu pingka me Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu da Rasul ayyu mamraatin
Ari nu mana bae awewe hasabat abasat anu cambrut. Cambrut teh naon eta? Baeut manyun jamotrot. Iwajizau jiadina bengut alupudina bengut tarai salakina imro'a illa ja'at kajabat datang yaumal kiamat dina poe kiamat muswat datal wajibarinu hidung bengut illa anta tubah kajabayin tobat itu imro'a watar jing'ah jeng balik dei imro'a maksudnya jadi alus dei bager dei ya tar jing dia waqala mubayda bin jarrah radiyallahu anhu sami'tu kami Rasulullah pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu daw Rasulullah yumamratin arinu mana bae awe agdobat anu nyieun pikangewaleun imro'ah zaujaha kasalakina itu imro'ah wa ya badari imro'ah zalimatun eta nu zalim agdobat atawa bendu imro'ah alika zauj lan yaqbal ta moal narima sallallahu gusti Allah mina itu imro'ah sorfan karena ibadah fardu. Kata masih jelas, bisa disangka sorfan mengkol. Sorfan karena ibadah fardu, wala adlan jeng karena ibadah sunatna. Waqala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, samitu nguping kami Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lana ngalanat salamus jalo al-musawifati kawewe musawifat. Ila dicarioskeun wa mal musawifatu ya Rasulullah. Naon ari musawifat ya Rasulullah? Qala ada Rasul allati awewe yad'u nu ngajakan ha ka imro'ah sazaujuha salakin imro'ah ilal firasi kana kasur. Patu sawibu tuluy ngengke-ngengke itu si imro'ah lahu ka itu jauj. Wa tastadilu jeung katungkul itu jauj anhu ti itu wa tastadilu jeung katungkul imro'ah atawa laki anu itu jauj hatta yaglibu sehingga yang ngalindi huka jauj anal musaw esaw sare ulem ayo nonton TV nonton sinetron nyi kan iya jura kelapa kamu yang nuju film nuju seseru na repelas lagi desa man nyi kan iya jura dap yang pamu iya nuju konsep na dangdut ayo nges tamat misalkan toh iklan sampurkan salah pinges kerekwe tak ada bilang nak lebih kampung kiamat lebih kata ubah ulah jadi kudu naon pok terolong sehingga pegedor cowok nunggu setitel keruntuh gitu untuk itu bisa aja nih dapat dina hawu misalkan termasak ini kan dia sehat kan pake saya ya kan mau bios lu terasik bios lah wallah